Ya, soal riwayat ini mutar. Dina taklim geningan. Aya ulama namina Al Imam Fakhruddin Al Arsabandi. Namina teh Mang Fakhruddin ulama teh Al Arsabandi. Di negeri Marwa anjeunna salikna. Oh, kakoncara ka mana-mana, pangaruhna ageng. Bahkan pemimpin-pemimpin raja-raja segan ka anjeunna. Segan ka Imam Al Arsabandi teh. Di waktu santri naros akan namun bahasa orang madu di akan teh ilmu luhum dipikas segan ku raja-raja. Dupi akan tega dua amalan naon gitu. Aya santri rada cengong nanya gitu. Hayang nyaho we. Saur Imam Al Arsabandi saalit. Ye, baheula teh aing mah keur ngaji di guru aing teh. Darasaan mah da belat. Batur ngaji dewek mah di imah. Di imah guru. Batur mamaca kalamuhum kalamuna al kalamu. Ih, dewek mah di imah, cek Imam Al Arsabandi teh. Naon pagawean dewek mah masak we. Masak ngahidmah ngabakti ngabdi kalau jadi guru. Barokah tidinya, ikhlas. Barokah tidinya ikhlas menang kabarokahan. Ageng pangaruhna deui kesedan. Teh ieu urang. Naon we kabarokahan hirup kitunya? Engke teh urang teh ladang tina ngabdi teh, ladang tina ngahidmah teh. Tade ulah saeutik we nganyarikeun hati guru. Robah perasaan guru saeutik we aya keheul ka urang. Repot. Ngahalangan barokah. Dina ta'lim hirmanul ilmi di antarana kahalangan ilmu wa barokat jeung barokahna ilmu teh ladan urang teh nganyarikeun saeutik we ka guru teh. Robah perasaan guru asal nama resep ka urang teh ari pek teh urang hiji waktu teh ngalakukeun naon we atawa aya carita-carita naon we anu salah nepi ka robah perasaan anak jadi keheul ka urang teh ngahalangan kana manfaat ilmu ngahalangan kana menang barokah dina hirup jeung kahirupan teh. Tah beri pilarian barokah. Naon we urang teh kahirupan teu jadi kiai da moal jadi kiai kawe nya. Nya mudah-mudahan ajarani. Ngan takdir ti Gusti Allah teu satiap nu santri jadi kiai kan gitunya. Kan we teu naon-naon nu penting masih ingat kana perjuangan agama. Jelema gaduh ilmu perjuangkeun ku ilmuna agama teh kiai teh ngaranna. Jelema anu gaduh harta perjuangkeun we ku hartana agama teh. Jelema nu boga kakawasaan, boga jabatan perjuangkeun we agama teh ku jabatanana, ku kakawasaanana. Tah, lamun tiap mah hidup engke teh dikeresakeun aya nu jadi kiai sing barokah kiaina. Amin. Aya nu jadi guru sakola sing barokah gak jadi guru sakolana. Amin. Aya anu jadi pengusaha sing barokah pengusahana. Amin. Naon we aktivitas urang, padamelan urang, profesi urang sing barokah sadayana. Amin. Modalna naon? Tong carutak kami jadi guru. Ngaji jeung ngabdi.